kung paparwete samya rempet. Samia pang-pang sekar-mekar inggalite pandele si pandan arung, si pandan arung. Carios di nagara Amarta di pakampunganana anu kasebat kampung Tumaritis desa Kenagorowong kampung nyingkur sisi gunung hejo lembok dang daunan racek na tatangkalan curot-corot saya anu harerang di nagalengna tumpang sari Surawung lenca terong jeng cengek maklum usum malawija itu kahayaan di pakam Semar Sapala Putra nuju Sempal Kapiguyun Jang? Pulang? Iya tenaun hati tecu Asa bunga-bunga teuing poe ieu ieu jang. Ka dieu kitu ka Akang Ilaing ucu. Sae kuasae. Euy. Biasa bapa mah lamun aya maksud jeung tujuan teh sok nyaur. Atawa aya pasualan anu teu bisa kapecahkeun teh. Ha, oh ka dieu jak. Saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung tahun sok mineng kabandungan manusia sanajan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karepan terere-rere angin kadar pangeran anu bakal karasa jeung karanapanya cu saperti nu karanapan ku uwa ayeuna Gening geus sakieu ka kolotanana wa teh ujang. Lamun dina poe mah wa teh geus magrib. Oh, da wa ge sarua makhluk, da wa ge sarua jelema. Yen hiji waktu bakal pinangih jeung poe akhir anu nganung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawa maot pingaraneunana nya cuk. Baka digiring kurung jeung kuring baka dibulen saneng-neng baka ngagebleg deui jeung mantena kitu ge lamun urangna bisa lamun urang ngudag ilmu insan kamil mukamil sampurna di jeroning sampurna jazu numatak parandene kitu cu genteng-genteng ulah potong dina jeroning hirup teh urang jajang hirup katungkul kupati paeh teu nyaho di mangsa
numatak rinik-rinik ngulik harti cing harti ngawincik diri lamunya ah kena raga cing apa dasar agama. Agama teh nu jadi agama hirup keur urang digumelar di alam dunya. Ari hartina agama teh nyaeta anti riweuh cinta damai. Jadi setiap-tiap agama datang kakacauan dina diri pribadi teh kudu lolos. Kabencian teh nyaeta kudu bisa disingkirkeun. Supaya mulus rahayu gemleng katur salamet nanya ujang. Kadi kitu Kakang Ileng jang. Asa kadareueung hirup cerek. Baktos kahunyuk panjenengan Rama Prabu. Patih di Jayeng Rana ditampi nuhunku kaula. Ai juga tarik tampiling. Ho, atuh da ilaing mah lamun teu dikitu geuning sok ngambek. Ho, dieu ki Patih. Aduh, ampun jeung aing geus da wae. Naon? Come here. Kuring mung pulung jeung dewek di dieu da waleu. Kitu tah. Ah, tong turutan aing. Ieu juga neh nurun atuh ba. Abdi teh hayang kitu tah. Heuh, sia teh karek nurutan aing. Cing maniri hirup teh deuleuh. Cing aya leuwihna deuleuh. Dewek Semar, tangke mah jadi semprot pan aya leuwihna. Kira ku jang kudu ditonyok mah ku dewek. Wilujeng wayah kieu ayi. Ha dararamang. Nuhun ah. Lan mojo. Tos maraban doma. Nya. Apan ayeuna mangukut doma akang teh. Neme di paraban ku hampas tempe. Nya. Boga doma dewek teh ti Pa Haji Oro. Ibun. Maha-maha ge dibeuli we ku akang daresep. Nya. Ti Pa Adi ngecibulu. Marukanna teh boga kanang na ti Kang Oman. Oman Batu Cikadut. Ai nu sok ngurud doma Jang Nanang. Cikadut. Lumayan di mana dunungan aya pangabutuh teh meureun teu kudu gugu lawat ka itu ka dieu kantun kantun ngagusur. Semah kapihatur, Pa. Geus sabaraha hiji doma tina tilu teh Jang? Kantun dua, Pa. Lain namahan kalah ngurangan pan ku ieu dijual. Nah, itu dah hayang sepeda cibareto menit itu laksana. Heh, geus kabeuli sepeda. Jual ku abdi domba na hiji. Tapi domba eueuh sepeda eueuh. Nah, ka mana? Si Dani dijual. Eta teu karunya karunya kasih oga. Alah, aya naon, Pa? Ih, kelana jang, kelana cuk, kelana. Siluman gematur, maju sidik, musala merapi tutup. Hirup kudus sauyungan, dasar hirup. Dasar hirup babarengan.
bilulungan batur tangtu ngarajeman lamun urang cacampuran ulah mawa kalungan putih agama jami utami tinang tu salamet dirimu ayah nunyisik putih ayah atu bapa teh tara-tara ti sasari abdi keur maraban doma pa nya ari inung ilaing geus datang ti pasarna teu acan mama unggal eta ge ka pasar wae pa ayeuna ceduh lumayan geuningan seueur kagiatan tos tiasa nyeun eta geuning naon teh anu di sayuran di bebek tuluy digoreng teh bala-bala ta eta euy. Tenyaho bala-bala bala-bala acan. Iya. Oh da ai urang mah pan ka hakanan teh da can wawuh ai jeung hamburger mah. Karek ngadenge wungku jeung dina iklan hamburger hamburger da dihartikeun mah teh hambur duit geur pasaya. Ai pred chicken teh naon pred chicken teh teh ai pred teh pan wartawan teh apredi ye ai chicken chick teh menta ariken tak itu percaya euy ai eta hot dog. Ari hot teh jalan cai gini anu sok abusna teh kana hot eta mah ngarti deui ke got nu kitu mah tong sok kabohongan wae ka aja. Keur manu bodo ai dan king donat
Dunkin Donat? Heeh. Dunkin teh apa nu mere doma ka urang? Padandim da mah. Tong sok kabohongan dek ka dewe. Aduh, ampun aing. Ah, Pak. Ya kitu teh ya gini. Nah, teh tutur-tukar euy. Beurit kitu. Bawa-bawa serangan pajar. Cuma doma teh muni bledu-bledu geuningan papan. Oh, doma na beger. Aduh. Eta euy doma anu eta teh gini. Doma anu sigareng-sigareng teh. Alus munurna teh tepi teh kana eta teh tungtung kalang jeung. Munur-munur teh jauh, hayu luak-liuk bareng bae lompat. Nah. Ayo. Ayo sugan teh diadu kalah lompat. Eta dewek aya lalajong ngadu doma. Oh. Pak Agul-Agul teh tukang doma teh euy. Pak Agul-Agul. Hebek teh barang geus dadukeun ceklan kitu teh jo. Doma teh. Gitu. Naon teh? Oh, hayang nginum. Oh, bisa jadi. Ah lain urang. Nah, teh. Luas keun atuh kanya. Antong euy. Ieu teh televisi pendidikan euy. Gitu Pak lah resep abdi bapak ieu kana kukat-kukut teh nya ya anu kasih darah resep kukut buuk ah eta mah rusia iyo geuleuh bujang yeumu dina waktu nabi jil heureuy-heureuy yeumu. Tapi dina waktu ayeuna mah urang rada serius sakeudeung cuk. Jadi urang teh kudu apa kana sikon ja. Eta pangalaman. Ai sikon teh naon ba? Tuh da ilaing mah kurang pangalaman. Kabina-bina teuing daek tatanya daek gaul teh deuleuh eta teh lumayan. Ai sikon teh singkatan. Tah bener ternyata. Singkatan kumaha? Singkatan mode SMU. Sekolah Menengah Umum. Mode SMP. Sekolah Menengah Pertama teh teh disingkat jadi SMP. Jadi sikon teh sarua singkatan eta oge. Singkatan dina naon? Mode KUD gitu. Mode LKMD, LSM, singkatan. Ieu mah sikon. Oh, singkatan. Sarua eta ge. Mode KB. Mode ABG. ABG teh anak baru gede. Ieu mah sikon. Heeh. Situasi jeung kondisi. Sikon teh. Ai situasi naon? Tuh, kaayaan, tempat kaayaan. Oh. Nu matak teh oge deuleujang kudu daek diajar. Yeuh, ai soal ilmu mah deuleuh ieu ngeunaan dunya oge ngeunaan bumi. Geografi. Geografi teh tuh bapak aing nya oge geografi. Ai geo teh asa tina kecap geos teteh. Hartina teh bumi. Grapi teh tina grapen. Naon melukiskan atau menceritakan tentang bumi. Geografi teh. Mode biologi. Bio teh eta teh kehidupan. Logi teh tina logo teteh hartina ilmu. Ilmu tentang kehidupan. Kumaha teh diajar nu kitu di mana sia teh? Heuh apa sakola? Di mana sakolana teh sia teh? Geus baikkeun.
gitu. Aing naik sakola mah nyaho positif kali positif sama dengan positif. Positif kali negatif sama dengan negatif. Negatif kali negatif sama dengan positif. Teteh maksudnya itu ku apal wae maksudnya naon teteh? Oh, positif kali positif teh kaituna positif. Bener kali bener sama dengan bener. Bener kali salah, salah. Ngan salah kali salah, bener. Maksudnya kumaha? Tah, lamun di nagara geus kitu tengterem. Bener kali bener, bener. Hartina nu bener mah benerkeun. Bener kaituna. Anu leuwih ruksak mah nyaeta nu bener disalahkeun nyaeta bener kali salah teh salah. Nu salah dibenerkeun salah. Ai salah kali salah bener. Nah, anu salah mah salahkeun. Bener teteh. Anjir, wawasan sila ingin pikainya. Hebat, eh. Waduh, hebat sapra kaul di kebon. Tah geuning kitu cuk. Jadi urang teh sarerea di nagara teh salaku masyarakat nagara amarta dituntut konsekuensina salaku warga nagara anu wajib pisan ngaronjatkeun dina sagala rupa widang kagiatan anu aya patula patalina keur kapentingan nagara jeung bangsa. Sada Bapak Cecep Supriyadi. Nah goreng gitu. Heus sada lain goreng, sada. Ulah sok kitu. Tunggu genah. Mandiri teteh. Kitu. Ciri-ciri Bapak sok ka Bandungan wayangnya. Resep Bapak Cecep. Tah urang ayeuna salaku warga nagara. Anu ngabogaan rasa tanggung jawab teh kudu kumaha carana salaku warga nagara. Nyambeureunan Pak, nilai-nilai juang karuhun urang we kudu ngagedur dina hate teh. Jadi neruskeun pajuang karuhun teh dina alam merdeka kiwari teh nyaeta neruskeun kamerdekaan, neruskeun pajuang dina alam merdeka ku cara karya anu terpuji. Tagening. Tagening. Pupulihun milu berjuang itu atau ayeuna berjuang carana teh nyaeta daek bebersih melakan tatangkalan menta bibinihanna ka kahutanan piraku mah kejing teu dibere di mana dipelakeunana di kebon batur cek hasilna mah cenah kumaranehna ulah diganggu tatangkalanana kitu nya Pak tuh heuh kumare kumaha nasibna garepek anak incu urang lamun ayeuna tatangkalan dibeakeun. Tah dola anu sok ngurek geuningan aya anu sok ngala belut di setrum pangnyarekeun teteh jeung baheula mah deuleu baheula oh karasa ku dewek aing ngurek mangih belut nogan muni atoh geuningnya heeh tah ilmu ulah teteh nah atuh moal jadi anak ngeureun di ala indungna mah keun lanang cenah aranakan heula cenah jadi anak keun da moal ka mana belut mah aya lain ku batur mah di ala. Kubatur di alapan urang aya anakna. Tuh, ulah di setrum jeung ulah di portas, da paeh teteh. Indungna paeh anakna korban, jadi we eueuh. Indungna kubatur anakna eueuh. Nu matak ceuk Kiai Mama Kiai Haji Hasan Mustofa baheula geuningan. Mama ari keuyeup haram. Cenah aya di ujang loba keneh belut, seueur tah belut heula we beakeun. Ke lamun geus belut beak teh keuyeup hakan. Kitu. Tak kitu euy. Matak tegep. Otah, dina lebah dieu omat si lain teh cing mikir nepi ka perbadinya anu disaurkeun ku bapa teh. Bau naonnya, Jang? Oh, ti kandang domba pangintan angin. Angin kubu hitut manehna. Ampun. Tah kitu deungeun cu. Heuh, obrolan di kampung kieu nya euy. Kitu, Jang. Urang boga dunungan anu sakitu adil pelamartana jeung Gusti Yudhistira, saderek-saderekna poning kitu di anu sakitu nyaahna ka urang. Ka seniman. Model Pak Obar.
Bapak Bupati Bandung meninya cikening ka seniman teh. Wali Kota Bandung teh Bapak Dadar Rosyada. Pak Dandim, Bapak Panglima, Bapak Kapolda Jawa Barat nyerahkeun ka urang cining Pak. Pak Haji Sidik mah komo? Oh, eta nu jauh Pak Gubernur Rio, itu Rio. Jeung Gubernur Kepulauan Nior, Rio nyaahun. Tuh, kitu. Pak Haji Sopian nanti. Tah, nu mata kepikanya ah urang ka batur, batur mikanya ka urang teh kitu, deuleus sili asah, sili asuh, sili asih teh. Sanajan jauh urang Batam deuleuh ngonang. Sok lalajo wae TPI. Marukan. Atoh aya wayang teh urang teh ieu teh ngawakilan sarerea, cu. Tak kitu jang. Buaya-buaya teh Kuningan ngintun peuyeum. Peuyeum sari asih teh geuningan 3 MR teh. Dibuka teh lele unggul di jeroan teh. Ongkoh peuyeum. Heuh pan beak peuyeum teh dibawa eta dieusian lele. Na sia teh, teu mikir teuing atuh. Ibu Yayat sari asih. Gitu tah. Alhamdulillah panuhun, Pak. Nya, tak kitu. Geus menang beja si laing. Ngeunaan dunungan urang, juragan Arjuna teh bade ngalih. Oh, itu. Ti Madukara ka mana? Lain ti Madukara. Ngalih naon? Dimutasikeun. Lain dimutasikeun juragan Arjuna teh apan lalagasan teu acan garwaan bade ngalih tina alam lalagasan kana alam rimitan. Oh bade nikah juragan Parta teh. Nama Arjuna itu banyak kan? Arjuna Permadi Kadi Huratnala terus Parta. Iraha Pak? Waktu sinaha nyata dewek oge sanyaha ai waktu nama. Nah anu geus puguh juragan Arjuna teh pamaget nikahna teh ka istri. Kaharti teu. Naon? Kaharti maksud bapa bieu? Naon maksudna bahasa dijingjerikeun ku urang? Maksudna ngan muni uyahan pisanya kolot aing. Ampun, ari dahar jeung uyah. Ari hirup nunggu-nunggu wae panggilan tapi teu nyari. Tobat. Tah kitu deuleujah. Lir pendre. Barang saweg ngujur raos impal wetsana. Sapraptane pun ieu Arya Bima sareng Raden Gatotkaca sampun dumugi datengar saring panggonan. Nya eta maksud nyampur Semar Badranaya bade milarian anu diperdih ku Mayang Arum nyata ku Subadra tea. Tuh si Amada. Naon? Teu seubeuheun teh mareng jatuh doma teh. Naon? Eta doma memean kitu. Ada me di sana nang lain mar. Iya mah mar. Heh, saha jang? Ah lain doma tama. Lain do. La ilaha illallah. Naon jang? Heh saha cing bete? Itu geuning. Juragan Bima. Agen. Waduh. Gusti sarang juragan Gatot. Amuing, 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 amuing. Ayana. Aja kaget, Bar. Ngahaturkeun semahaturan rawuh nun. Astagfirullahaladzim. Semahaturan rawuh juragan ageung. Oh, terima, Bar. Nih, sora nikah kitu. Juragan ageung semahaturan rawuh kulan. Terima, Lola. Mana si Aceh? Inung barudak teh nuju ka pasar nun. Si Gareng.
Biasa we si garek mah sen. Nuju si sepedahan. Iya. Yeah. Sareng saha gan? Jeung si Gatot. Hah? Jeung si Gatot. Sareng Tuang Putra sen. Iya. Yeah. Sareng saha cenah ah? Si Gatot Subroto. Ya naon agat? Ilalah. Wah, ulah kaget wah. Amuing, juragan anom semahaturan rawuh anom. Wah, nuhun wah. Semahaturan rawuh anom, nuhun pun. Ti abdi ke anom, nuhun dola. Kamana garing? Aya kulan menuju ka itu kata tangi anu tebih panginten. Da biasa si eta mah ayeuna teh sok leukeun daek poli kulan. Iya, nuhun. Selamat
takat dia lengeran. Protakat dia wangunan rineka takat dia lengeran. Cok kaget mer, ulah kaget gua. Aduh ayah anak. Rewas dicampuran bingah jisim abdi kasumpingan juragan ageung ayah anak. Ayah pikir saeunaon ieu teh nu. Sah diajeng-ajeng kaulanun sumping ka tempat anu sakil putra batrekna alalajrih temenan teu aya ibarat titan na kaulanun juragan ageus aya haha nu rek ditepikeun mah sae sae wa ka mana wa istri nuju ka pasar nu. Nuju ka pasar Kemis. Nuju ngajempu si Rapli. Aduh. Eta pangitan emak teh parantos teu gaduh wedak kulan. Aya pikir saeunaon ieu teh meuni reuwas agan. Bilih bade ninggal doma heula abdi atuh. Jalanan ulah. Bar. Kulan. Ini agus sih maka karena buka doma mending diomong-omong weh. Ini gitu ih. Kamu mau buka sapi, leh nge merek lana mah. Leh nge merek lana mah. Leh nge merek lana mah. Itu weh ada yang gerebegan. Aduh, ampun ayo marabar ini dengan agen batur. Kieu ye mah. Sumuhun sumuhun. Ulah kaget jeung ulah reuwas. Si Jenet dek pindah teh ya. Tina alam lalagasan kana alam mimitan. Jang. Eta bapa, eta teh bapa teh wartos eta tapi eta perasaan wae. Heuh rarasaan nepi ka kitu dewek nya. Muhun ba. Hebat bapa teh teu suci. Uluh, uluh, uluh. Pungi tadi jisim abdi ngimpi teh sieun. Nyadi tadi teh didongengkeun ka barudak cikeng. Jang, dulungan urang teh lalagasan. Tak kitu mah. Ciosna teh ka Rayi Gusti Batara Kresna teh ka Dewi Subadra, Dewi Mayang Arum. Iya. Da eta mah bubuguhan ti baheula acuh. Nya. Cinta pertama jang mah juragan Arjuna sareng Subadra mah. Nya. Aduh, mode dewek kecembep gitu, Ca. Iya, ngan eta mah cinta terakhir. Cinta kapaksa meureun. Iya, duh. Paksa we ari eueuh cuing kitu. Asa hawe nu nganggur rek mah. Ngan kieu ieu teh mah dongengna yeuh riweuh yeuh. Tuh riweuh kumaha nun? Si Gatot menjadi saksi. Tuang putra juragan Anom jadi saksi kumaha? Maksud mah nya eta dek nanyakeun tanggal jeung bulan naon si Jenet dikawinkeunana. Si Gatot teh init ka negara Dwarawati, aipek teh kasampak di negara Dwarawati teh keur rame yen si Subadra teh keur dilamar. Ku si Kakang Baladewa. Uluh Baladewa palay karayi mah nya. Lain. Dengikeun sia. Ireu was teh meuni lok-lokan. Cing teh sia urang meuni diri geureuh nu wae. Kira lok-lokan. Kira kitu. Si Baladewa teh boga dibuteung. Adina Erawati anu ngaran Burisrawa.
Laras, laras. Buri Sarawak teh anu at teh kos bapa ninya ngomong teh kos bapa dilagukeun. Ai eta si Buri Sarawak teh nyaeta putrana si Prabu Salya. Sumuhun katarikat ka Cika Pati-pati ka Pentang Asmaragama ku si Bayang Arum Subadra. Eta sora anu da kitu euy. Lajeng ngalamar jadi meureun Kresna teh bingung dibikeun ka itu kumaha ieu dibikeun ka dieu kumaha itu sedengkeun pan si Mayang Arum bogohunana ka si Jenet. Hayu si Jenet teh saha? Nada geus apa pan juragan Bima masa sauranna teh sok Jenet ka juragan Arjuna teh. Heuh ngabejaan nu lalajo ai bisi teh nyahun. Sieun bade ka aing teh kitu nyalahkeun wae ah. Bisa nuduh kakang adang nukis maut. Lain elingan anak teh kayunya aja kita mah. Muni muter. Pek pikir. Sedengkeun pan si kakang Baladewa teh lanceuk nu panggedena. Jeung anu aya hak pikeun ngawalian. Uluh. Ya abot atuh. Lamun dewek jadi Gusti Batara Kresna mah teu bejan sirah. Bingung kau takkan ya kau abdi mandiri. Tak itu mah. Sumuhun lajeng. Nya. Si kakang Prabu Batara Kresna teh. Nanya si Mayang Arumna. Cekeng da, oh dae kasaha cenah. Nurek ditarima ye. Nah rek ditarima teh Buri Sarawak atau Arjuna. Ya aya jawaban anu pasti. Seolah-olah itu saya marah mar. Saemara. Iya. Sawesna saemara ngadu domba kitu. Iya, abdi gaduh jago lah. Iya. Sanajan domba sagedeuna nahaon jadi itu tinggang ku kampak ku abdi. Jeung loma deui atuh. Lain mikiran si Cepot ka mana we ngomongna teh. Kitu wae. Saya marana kumaha? Kieu. Si Mayang Arum teh loba pamentana. Heug bae. Sanajan kawin ka Buri Sarawak, ka Arjuna, sanajan kawin ka budak angon teu naon, asa bisa ngalaksanakeun pamentana. Naon pamunutna teh? Tot. Ulah caritakeun tot. Sae. Ya. Sae. Caritakeun, omongkeun naon urang penta. Pangapunten, sok. Rama jeung putra kita teh hareureuy. Wa. Bingung kaula teh wa. Bingungna kumaha nun? Naon pamunutna sih? Jadi pamunutna ua Mayang Arum teh. Patos-patos nikah kasaha bae oge. Anu tiasa ngalaksanakeun pamerdihna. Palai HP. Cicing, cicing, cicing. Tuh, asyik sama ayam bangi ke era telok-lokan. Duh. Keluar ke jero ke kapas. Palai HP anu mereknya nok pelor. Atuh eta mah dahyar. Dahyar mahal gitu, dahyar. Itu gua. Kahiji pamunutna ua Mayang Arum teh patos-patos nikah oge nyaeta palai dicanakeun pangapit panganten. Anu sarupi sareng panganten istri. Bis palai dicanakeun pangapit panganten istri tapi eta pangapitna teh sarupi sareng panganten. Iya. Yeah. Uluh. Aduh. Da anu sarupi sareng Gusti Sumatera mah ceu iso. Nya. Hideungna teh anu Mayang Arum. Mayang Arum teh pan hideung. Nya.
hidungnya maknya sarua jeng cik iso. Tapi dari Ciparai ke ayah uti nu hidungnya. Kata nabi pemajikan ayep. Kantun namihan namina jadi mayang. Ditamihan payuna sarang tungtungna. Mayang, arum, jangkung. Tuh. Palai dicanakeun pangapit panganten, tapi anu sarupi sareng panganten istri. Iya. Upami pangapit panganten pameget teh sarupi sareng panganten pameget. Tah ieu anu sarupi sareng Arjuna saha lintang ti dewek. Ya kari make gelung. Repek. Semua jauh jadi renengkeun aing mah. Kitu wae. Naha ieu teh saha anu sarupi sareng Uwa Mayang Arum? Naha saha anu sarupi sareng Paman Arjuna, si Inggar, rumah itu mah. Itu apa? Si Egot, jauh waktu kamu cering situ mah. Yang melotot deh. Duh. Mung sakit tuh? Loba. Syukur, Pak. Apa yang pangeretan, mah. Apa yang tukang puncit, matre, nukit itu matre. Lain matre pan tadi nage nu ngalamar cina barung meureun ieu teh keur jalan kaluarna kudu boga saku dua atuh eh hiji ge kosong wae aing mah eta ku bisa nuluykeun ngomongna teh aya wae pi omongna teh kaduana naon kaduana caritakeun kadua nateh kiwa dina waktosna oleng panganten teh palai dicanakeun tukang hias anu kakasihna teh Dewi Gedeng Patang Lodaya. Tukang hias kakasihna teh Dewi Gedeng Patang Lodaya. Iya. Anjir eta ngaran awewe. Nya. Aya oge Gedeng Permoni. Nya. Atawa neangan awewe tukang hias. Tuluy urat sarap dina beuheungna teh teuteuk. Geta teh jadi digedeg kitu teh. Beda deui gedeng jeung gedeg atuh. Oh, gedeng sugih teh gedeg. Atuh Dewi gedeng potong beuheungna. Cicing, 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 cicing. Hai. Dewi Gedeng Patang Lodaya. Iya. Lajeng? Lajeng deui. Palai dicanakeun kembang 100 rupi tapi anu seungit nangan sahiji. Uluh. Gampang atuh da milarian kembang 100. Anu hiji lalap-lalap kana minyak seungit. Nah, teteh ngomong manehna disengsirikeun ku manehna kumaha teteh? Ada batur mah eueuh. Niku aing dihakan. Kembang 100 rupi seungitna geus sahiji. Iya. Deui-deui palay disanakeun kepet ka si Badaru, kepet ajaib, kepet anu tanpa dikepetkeun ku jelema. Kepet hepan meureun panganten teh hareudang anu sok ngipasan kitu tapi eta empan ku jelema tah ieu mah kipas teh ngiplik ke sorangan teu dikipaskeun ku jelema bari kunaon nitah monyet ulah sia teh ku jelema lain mun jauh pikiranna teh nya gampang teh ngomongna teh palai dipangnyeutkeun bedil karantaka bedil anu tanpa disengeut ku jelema cing beleduk dina waktos noleng panganten kandun iya wacana nuang hui sumogol nya kena waktos na nikah teh but but teh itu war kada sepikerkeun waktos kena tetep bedil nya bedil karatan budi karantaka karatan ai sieunnya sungutna teh lajeng
Tuluy leuwih wae. Nyuhunkeun ku kurilingan di alun-alun. Numpak kareta Bindarom tapi digusurna teh lain ku kuda, tapi eta kareta teh digusurna teh ku denawa ngaranna teh Detia Kalawin Sagni. Itu mah liur aing pamentana loba teuing. Kamana atuh neanganana, kamana atuh kamana neanganana eta nu di peta. Alah. Sarere jeung saliwat ti parkatu samalkato. Ngos. Ah, kukut atuh. Kitu wae. Kareta Bindarom nu digusur ku Detia Kalawin Sagni. Iya. Lajeng tuluy hayang gamelan Silokananta. Gamelan? Bu. Sarona geus ditungtut di jualan si Dani. Ampun, aing mah lah. Eta mah atuh gamelan heumpeung, ieu mah gamelan Silokananta. Juga di gamelan di kiloan. Gamelan anu tanpa ditakol ku panayagan tapi di salah sorangan. Hayang engko gamelan gitu dari uwuh mawa panayagan teh teh. Sieur pasea. Kitu mah. Kitu ieu teh. Uluh. Nah, sarangna deui palay salik dina papajangan bangsa kensana. Uluh. Bantal kencana teh eta teh bantal emas. Nya. Anu kabawa na teh ku jelema 1000. Anjir. Sabaraha kiloan emas na teh kabawana ku jelema 1000. Aya ngeureuh teh ngan takaman kana emas. Nya. Dek teh euy. Ini kami tata ya, ini pun awal di tinggik. Ayak nindik mun-muna nih kan. Wah, ngomong naka mana karap sih emangnya. Dan lain hayang kating aliku batu, reng mah hayang modar. Palai salik dina papajangan bantahkan sana. Iya. Uluh. Anu kacanakna teh ku jalmi 1000. Iya. Sareng palai dikawihan dina eta gamelan teh dikawihan teh ku juru kawih anu kasebat Saroni. Atuh eta mah pamajikan si Ucir. Nya. Si Dewok. Iya. Atau si Bebeng. Gitu mah. Kalayan ua palai arak-arakan. Nyaeta palai dipangi bingkin dina lagu kasinoman palai diiglan ku monyet bodas. Aduh, hanya kal monyet tega enu hideung ngungkul. Nah, Jang. Sin aya monyet hideung. Kasaha teh ka monyet. Punten. Ulah kasinggung. Edan sia. Mung eta monyet teh bukan teh bodas. Monyet teh, monyet teh. Heuh lain dewek. Hayang bapak mah jalmi atuh. Heuh, kade bisi ka batur yang. Kalayan palai dicanakeun munding 100. Tapi eta munding teh jalu wungkul, tapi eta munding teh tina tuur ka handap teh bodas kabeh. Uluh. Sukuna bodas. Ieu. Ieu mah aya oge munding teh beungeut bodasna teh. Kasaha teh teh Jang ka munding. Bapa munding sanes. Da bapa munding bapa patanukan. Nya. Heeh, bener Jang. Kayak uwa dunungan di kaprok nama baik. Ini dunungan ini teh dewek oke. Itu cing uwa
Kumaha itu saha wa? Di mana wa? Manawi wa uninga? Bar, tulungan wa. Tulungan. Ijar menang. Menang gusti petenge atin nira. Atin cara meneng-meneng gusti petenge atin nira atin nira ulir kalimpudan mega bodara awur lan mega putih wala salin sumabda salin sumabda sadayana barang adangu kasauran Raden Gatot Kaca Pamredih Mayang Arum bingung anu temang itu untung susah manah taya sudana homo astra jingga mah bujeng hingga kajaring tingimpi-ngimpi acan ngadangu oge neme ayeuna kitu kaayaan mana Ingmar nguping oge neme waduh Mang Moacio sikah teh Mang Margidah di mana ieu anu diperdih ku paman teh atuh ku wa Mayang Arum teh Nah teu istri mah seueur kene entong eta we atuh memehna seueur pamenta kumong ke entos jadi kitu kan pangeretan teh urang kitu teh matre lain dengekeun mimiti da atuh. Mimi keukeuhnya hanya cinta atuh dengaranna ge cinta. Ngaran cinta mah da buta atuh mangiti kotok oge nya asa ti kotok Nya. Nah, pan ti kotok ngasa coklat ai cinta mah pecakan ya kusia di mana bogoh ka awewe ngeletak ti kotok. Anger pahit meureun. Jadi si Semar ke apa? Sumuhun pot. Kulan. Apa itu? Ah, hari agan. Murora ah. Eta kulan nguping oge neme abdi teh. Noala. Kulan. Apa itu? Apa kulan? Non. Dedengean aing apa? Sumuhun. Jaan. Ay. Babu kenyagan nyakoanan apa cimana bebongok sia dawala kulan bener apa sumuhun jan ijar menang menang gusti petenge atin nira atin cara meneng-meneng gusti petenge atin nira atin nira ulir kalimpudan mega bodara awur lan mega putih wala salin sumabda salin sumabda sadaya
ayana barang ngadangu kasauran Raden Gatot Kaca pamerdih Mayang Arum. Bingung anu temang itu untung susah manah taya sudana. Omo Astra jingga mah bujeng hingga kajaring tingimpi-ngimpi acan. Ngadangu oge neme ayeuna kitu kaayaan. Nguping oge neme. Waduh. Mang, moaci yos nikah teh, Mang. Marginah di mana ieu anu diperdih ku paman teh atuh ku wa Mayang Arum teh? Kana teh istri mah seueur keneh entong eta we atuh. Memehna seueur pamenta kumong ka entos jadi hiju kuran. Pangeretan teh urang kitu teh. Matre lain dengekeun mimitina atuh. Mimit keukeuhnya hanya cinta atuh dengaranna ge cinta. Ngaran cinta mah da buta atuh mangiti kotok oge nya sati kotok nya. Nah, pan ti kotok ngasa coklat ai cinta mah pecakan ku sia di mana bogoh ka awewe ngeletak ti kotok. Anger we pahit meureun. Jadi si Semar teu apa? Sumuhun. Bot, kulan kulan. Apa teu? Ah, ari agan. Murora ah, eta kulan nguping oge neme abdi teh. Loala. Kulan. Apa teu? Apa kulan? Non. Dedengean aing apa? Sumuhun. Jaan. Ai. Babu kenyagan. Nya kawanan apa cimana bebengok sia? Dawala, kulan bener apa? Sumuhun, yan. Bentar gelap cimana ge. Pindah syari, pindah. Raden Gatot Kaca bade manjat ka sawarga manilokan nepangan para juwata marasanga juwata permanten bayir-bayir. Lajeng melirik busana. Apa busana? Busana Gatot Kaca jamang mas berususun tiga sumping mas Rineka. Hulur-hulur nganggem drasmara aja jamang susun tiga. Glung supisnya prahas tahun calkan sana. Alas-alasan kancing Garuda Mungkur. Simawe raksukan kerean takusuma. Pengawasannya pun oranana beraja hingkang tumama. Simawe sinjang wasununa. Suasana wanci tengah cat boten cat ketika wonten hujan datan kehujanan. Wonten panas datan kepanasan. Simawe terumpah cerama. Pengawasannya pun bisa mabur tanpa helar. Sadirengnya pun lumampah kagegana wiati. Ngeprek sotir merak ngibing sosotiran. Cios nikah teh paman. Putra bade ngabantun papajangan bangsa kensana. Sanajan kacana ku jalma 1000 pakawulan dik dibawa ku sorangan. Thank you.
catur lami di jalana. Bima bungah bunga ngang bunga marwata suta dina manahna. Ngajuk-juk kawaringin pitu nepangan detia kalawin cagni anu nungguan kareta binarom. Kacarios yek detia kalawin cagni. Genek Bulan kadieu. Aing ngimpi karagragan bulan deuleuh kana lahunan ieu. Yap kadieu. Aing teh tereh bebas tugas ieu. Oh kitu kula. Oh, we deuleuh paingan kupu-kupu singgal leber. Aya jelema ngagidig jangkung gede si Mardada. Sampurasun. Rampes. Aja kaget mangaligi aya saha Gusti nyaheur cai euy aya semah itu. Jadi kisah apa aja ikutan kejeng. Cici maaf di. Oh, diuk. Tinggali ayah sema. Wamun. Gening dibungket bukti diri bonding. Jangkung gede.
saha ningali ningali ingkang sampun prata Sumping tamu matur nuwun. Ulu eta sora muni gude. Gusti saha namina cecik duh. Saha arana ti mana jalu? Ngaran kaula Bima. Bima. Oh. Jangkung gede teu pantes nya ngaran dulah. Bima sia teh. Ya, Bima. Oh, Osin. Sing pesen hayam gitu ah. Bima. Nggih, saking ngendi hawamu? Aku saking amarta. Ai sugan teh saking ku butuh. Atena pi saking kapaksa. Deka mana maksad salira? Aku harap takon dateng ira. Silahkan. Sapa haran ira? Ngaran kaula Winsagni. Iya. Winsagni hawamu. Nuhun. Aik itu? Ya kaula tengah haja datang hari. Naon? Aku raat gowo kereta binarum. Hah? Arep gowo kereta binarom. Dek mawa kereta binarom? Iya. Dek mawa kumaha ieu kudu puguh? Kereta binarom teh dek dibawa ku haula. Keur naon? Pikeun datua krami hadiku Dewi si jenen. Naon cenah? Manya kereta dek di jenet. Dek dipake badminton. Pikeun datua kerami tuang rayi kakasina jenet inggi. Maksudna teh dek nyokot, dek nyewa, dek naon ye teh? Nyapa teh disewa-disewa. Pokona mah rek dibawa we. Deudeuh teuing jalu hampura. Ulah melengkung bekas nyalahan we sagala rupa pasualan oge nya. Iya. Ieu teh kareta binarom teh sanes anu kaula aya nu kagunganna. Moal ieu teh barang amanat bujeng hingga diinjeumkeun disewakeun ge teu kengeng wayahna we hampura jalu. Barang titipan. Rahayu geus nya teu dadubuga nu macara ka dieu ieu. Sewa-sewa pun mana kita terus dilaporkan, Gusti. Ayah-ayah pengintian abdi ke rumah syarikat udud. Tak eta teh ulah dah. Rusakna di negara teh kitu, cece. Ulah sok dibudayakan, pedah teh dilongok, der disewakan. Ha? Ulah. Sing ingat kada janji, jujur, jujur. Moal. Moal disewakeun ge moal dibikeun. Dibikeun kareta binarom nuhun teu dibikeun haku dak paksa. Teu dibikeun dak paksa. Amuk teu ninggalku. Ha? Dedengean cerek ngamuk nggih. Nggih. Dedeg sampe rupa hade patut teu nganyuk rupa teu mentana kalakuan teu beda ti eueuh-eueuh. Ulah maksa didinya, silaka. Dibikin nuhun, teu dibikin dipaksa. Teu dibikin dipaksa rek kumaha jalana. Nu penting kudu kabawa. Bim. Allah apa? Lamun kitu macarana anjeun teh nungtun Raja Wisuna nyeun pucuk ti girang. Coba-coba rek kumaha yang nyao. Wah. Apa kon wani marang aku? Ora wani teh ning ngapa aku lanang, kowe lanang.
abong geus lalenang. Itu we geus teu bisa diatur anu lenang. Aji mula ditegak ka dijaya. Ada. Aduh, aing bener make parasea. Eta teh goreng lamp kitu lampa teh goreng. Aduh. Ulu eta tutungulan nepi ka kitu dibikeun moal. Ih, muni maksa sia. Bima landep tia kalawin sagni seret sumedaran banteng benantingan. Lir muning rarakitan kuda pabasangan. Kaayaan tempat dugi kak ngebul kaluhur. Ese ditutur genana aja lemah gede. Atuh da juragan Bima 10 lengkah. Dewek 200 lengkah. Heuh, nyapu gua cuma ka udag. Sarua jeung anjing ngagogogan heulang, ngajubulan ku asiwung. Piit ngeuneuk-ngeuneuk pasir. Malengpeng pake kumuning. Ngajubulan ku asiwung. Naon, A? Lain itu naon ngebul, heuh. Oluh, kawas angin puyuh. Gan, naon gara luhut jeung itu? Saha juragan Bima jeung Win Sagni? Win Sagni, daun, saha. Kelainan daguan. Daguan. Nah, jika anak Semar itu teh. Siap. Sok. La ilaha illallah. Dan. Nah, itu yang ngadung gari luut. Itu dibikin. Aduh, ampun. Hei, poho deh kak kuring. Kelainan. Munti salah itu cepotnya. Nggak. Wih, kumaha cager, saya, kumaha Bapak Semar, maut. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak Semar, sumuhun, mautnya iraha kuring oge teu nyaho. Oh, itu naha keur ka mana? Nyeta. Keur nabeuh? Teu. Asya teh geus ngabohong teh bener Semar pae. Ah Semar mah aya kene. Nu pae teh saha? Bapak Semar. Ih, kumaha atuh itu duk kedot. Alah. Oh Semar euna atuh itu kumaha ieu? Tak itu. Ai geus ngebacot teh sia. Ke itu kumaha ieu teh? Iya maksa dek nyokot kareta. Apaan dititah ku Bapak Kuring? Itu. Ayo kita kumaha gaji, punta gaji. Iya. Kumaha? Maksa pajar kente sedek keur kawin si Jenet. Mun eta oge rayina. Rayina. Juragan Arjuna. Arjuna. Daya mah Jenet cenah.
Arjuna teh dipanggil na sama kakaknya Jenet. Arjuna teh Janaka. Nama Arjuna teh Janaka. Jadi kakaknya ini Bima, kalau manggil Arjuna itu, kalau manggil Janaka, Jenet atau Jenoa. Ah, bohong kan? Itu Anong-nong. Gitu. Ay. Aduh, lamun gitu masyarana. Aing bebas tugas dulu. Hayu atuh, soke Bim. Kira naik karena kereta Binarom. Kuku kaulah digusur. Ya, pada. Ayo. Atuh ya Bima sareng getia kalawin sagu. Kairing ku ye salah sawies patugas na lumampah nyana kareta Binaro. Nyata kareta pusaka anu digusur ku detia kalawin sagi. Dicana ka Amarta dikenyayogikeun seserahkan ka nagara Dwarawati. Tuna lampah eta. Kacarios di hiji tempat anu kasebat tempat kenalisada. Aya hiji monyet bodas anu keur tapa ngahaja tapana teh dijajalaneun sirah kahan nafsu ku kaluhur. Atuh ieu Raden Gatot Kaca mulih ti sawarga nyarak papajangan kasasar ka ieu tempat. Anu teu disangka ieu Anoman kadupa ku Raden Gatot Kaca. Cios nikah teh mang lah beres. Cios yo lo. Woi, ulo. Kuat. Woi. Hakek tenera. Haningali kaketerera haningali ya. Bina-bina teuing aing keur tapa gentur. Teu sopan jeung teu nenyo mun urang masih beungeut heula isuk-isuk teh. Didupak aing. Ka dieu sia sing tanggung jawab saha? Hei. Lamun teu datang sia diperiksa najan nepi ka lak-lakan naga weh. Maneh nu ngadupak? Ha? Mana witi teu aya makhluk di dieu. Hapunten we. Teu nenyo sia. Hapunten kaula teh teu ninggal. Mari kaula teh nuju ngebantu ditu papajangan ti sawarga. Papajangan emas eta nya? Iya. Ti sawarga? Iya. Maoknya. Sane. Ti jelema teh. Dasar kudu kapangi. Ha? Gening malibir ka dia jalan. Hapunten we. Bener nu ngadupak maneh bieu. Leres. Ngagurinya teh maneh we teh ucing. Coba itu. Aya mang kalukna ka bina-bina teuing. Teu leuleu sia. Yeuh. Entong ngajago sanajan makhluk model kieu. Buntutan. Wujud kunyuk awak wanara. Tapi dulu soal pasiama ti bahula san eleh aing teh ieu teh jago bahula dulu. Lamun nyarita jeung anu ngaran katukasa. Hay kitu ulah mah keji nyaritakeun jago-jago. Ulah nembongkeun sihung dina waktu kiwari. Anjeun nyaritakeun jago bahula tapi ieu teh jago ayeuna.
sombong anjeun. Sombong anjeun. Lamun diluhurkeun mode luhur ieu kecap tak-tak saluhur-luhurna ge tak-tak moal ngahuruan sirah. Moal ngaluwihan urang kolot-kolot baheula deul. Hm? Ye. Moal aya jalma ayeuna lamun eueuh nu baheula. Ayeuna teh ampura bangsa anjeun mah hampir punah. Anu geus loba teh jelema. Wujudna loba teh jelema, tapi eusina monyet tungkul. Heh? Ciga tuh make kacamata batin. Lain kacamata ribe nu anu dipake teh. Hm? Wayahna kudu meunang hukuman anjeun. Naon hukumanana? Kepret kuing. Sok kepret. Beunang ka kepret kaula jago anjeun. Wah sombong. Sabalikna anjeun lamun bisa neungeul aing kena ka aing nyembah aing. Nyaan. Aing make aji kilat bajra. Aing pancabraja. Kilat bajra pancabraja. Jadi dor. Yah. Kena tenggelan anak aingnya. Marukana kumaha sia. Jago baheula aing. Memang hebat. Hebat anjeun. Ya. Tong bujeng hinga mangkeluk sagede kieu. Sok bisi aya ilmu ka sungkur-sungkur pangabisan ucan katalaah ajian anu ka singkir-singkir geura talung titik kiwari geura kotek tak ayeuna. He? Geura korehan bisi aya ilmu. Bisi aya isi manu tinggaleun cokot heula cing. He? Jago baheula ye. Gunung baheula ku aing diangkat.
Papa jangan teka bawana ku jelma sarebu. Tapi ku kaula sorangan, Bil. Papa jangan ku jelma sarebu. Ya. Cing caritakeun, di mana aya jelma sarebu bisa ngangkat gunung? Berat keneh gunung. Anoman ye. Wis. Saha? Aing Anoman. Ieu teh Eyang Anoman. Nah, saya nyebut Eyang. Tobat, Eyang. Naon? Aduh. Sembah kapihatur, Eyang. Naon? Panginten atuh jago waduh. Nyangakeun beuheung tangertek-tekeun suku genteng blokeun. Pau putra teh nguping wartos ti Kangjeng Rama. Wirih, salira teh. Guruna Kangjeng Rama ongko. Na anak saha jeun? Nguningakeun putra teh. Putrana Kangjeng Rama Arya Bima Pandawa nu kadua. Incu aing ning ieu teh. Ieu teh si Atep. Lah aduh tobat incu aing. Gatot Kaca ieu. Ya tobat. Aduh Eyang. Guru paringan wania da incu aing. Duduh teuing kasep. Duduh teuing bageul hampura-hampura geta sarupa teu teu kieu yeuh. Ay. Lah ti mana ieu teh? Akibat atah anyang teh siga tu ka kolot teh nganyang. Sadaya daya. Mana wit? Oh, ari sugan teh si Oden. Nuhun. Aduh, cing pawarakeun si Dani. Sira jadi jelema daekan. Sadaya daya. Mawa papa jangan keur naon? Kanget salikna panganten. Saha nu rek kawin? Paman Arjuna. Ka? Ka Uwa Mayang Arum rayina Uwa Batara Kresna. Tobat. Waduh, saolah-olah ngonang itu ke Eyang urinya. Naon? Eyang terek kaul. Dina waktu na Subadra nikah teh sareng Arjuna. Eyang terek igel-igelan di alun-alun. Arak-arakan dina laku kasinoman. Tobat! Eyang. Lali kaulah, aduh punten. Punten. Gua Mayang Arum teh salaras nama palai dipangibingkeun ku. Monyet punten. Sok. Keun bae da monyet Eyang sok monyet kitu. Timolot. Ku Eyang bodas. Tuan nimbul nyebut monyet. Hong hayu teu naon. Melihan Eyang. Eyang. Mun laguna we entong rereogan era. Gagah pan kabari ge nya. Iya. Timolot. Naon? Anu jadi sesah teh ieu teh milarian piwalieun. Piwalieun? Iya. Apan aya meureun? Aingnya pan Basudewa teh tos maot nya. Tos lami nuawi. Apan aya lanceuk nu panggedena ngaranna Baladewa? Ari Uwa Baladewa teh saleresna mah nyanak calon panganten pamegeut ieu teh bade barung seserahan teh. Bade bantrok. Uwa Baladewa teh kagungan rayi ti garwana anu palayeun ka Uwa Mayang Arum. Lah. Lumaja duh jauh jodohna Subadra dinten ti Arjuna. Keun bae Baladewa rek ditewak ku Eyang kuleungeun sabeulah dikeupeul ku aing. Bisa dikaluarkeun tina keupeulan Eyang asa daek ngawalian kawina Arjuna ka Subadra. Aduh nuhun atuh Eyang, nuhun. Ieu anu jadi bingung teh nuhun Eyang, nuhun. Bang, cios nikah teh, Bang. Cios nikah teh. Ayo bawa di papajangan urang ini jeung Eyang urang newak Baladewa. Baladewa, saolah-olah ngonang meureun ieu teh nya. Oh, teu naon Mayang Arum Arjuna duh dek oleng panganten moal era aing engklak-engklakan. Moal era. Baladewa ditewa ku aing. Yeah.
Panustrunganana mah Prabu Baladewa sareng Senadi awak ku Anoman jadi kersa ngawalian nya langsung dicanak ka nagara Dwarawati kacarios I Asta Jingadawala anu milarian muning cacang ka penak dugi ka kiwari. Aduh Jang, mangkaning geus disada tongere teuing bua kaburitan yeuh. Dimana muning teh? Aduh, aing geus bua geus anu nyokot teh. Begitu aneh gak sedih. Nah sedih ingat ke abah bah dalam dari lamun nyawa si dawala tiki itu sok dikawer lain dimana muningnya ya lapur muning jauh lain awet tapak-tapak na acan mau agus dibawa sama gitu ayy terus dibawa ku bapak maksudnya iya nat iya nat iya muning je bapak je kain yang biasa nama meren ayy tempat muning mah ayah gak dungkuk meren kokotor na udah iman teka ambu-ambu acan mana nuleduk grepek dawe ayah gini gak dungkuk tiba baturan urangnya kumpul kira-kira pikir kusiling atau masalah neangan murah neangan muning gak dia padahal kasemung murah nama ampun ya ini lebih kaki ya hirup kumaha cek bapak cek memang ini cek tadi cek hari cek bapak macana lamun tepangih muning na cana konci na teteangan datang ke Sadagori nah atuh Sadagori mu sada ucing atuh sadana mah apa ngan gori nu kumaha grape sada bagong teka harci ieu mah Sadagori lain ngaran tutuwuhan nu leutik eta teh Sadagori teh bisa dipake ubar asam urat ongko anu sok dikiihan acireun Sadagori heuh ta eta ongko ta eta teh bisa dipake ubar asam urat di ala grapek digodog saminggu we unga isuk anu ubar asam urat pisan mah pucuk gedang pucuk gedang ganung di kumaha di ala terus pakai coy sama di sopan heula jeburan di daun sampu sanggul sanggul pulen iya ubar asam urat teh lain ubar asam urat lain ubar asam urat nah ubar lapar si gelo nye gitu eh tangening ta tangga Sadagori ta eh ta tukang silahin tangga Sadagori nukia he huh?
Iya, sadah gori teh nu kieu, nah sadah nu ngora. Ade anu kolot ngambek. Geuning ngawana naon? Lain pantesna teh yeuh. Naon? Biji naga. Ah, alias. Eh, yang ngebul heun. Moal uka-uka mah kitu. Lah, naon dieu? Lah, deuleuk ku sieun naon kitu? Lain kesenian di mananya eta? Ah, moal di mana-mana ge moal eta tebeuhan kitu. Pengen meraju nya hilunya. Kreatif. Aduh. Alah. Punten teh panginten kaganggu ieu teh. Nah, punten. Hah? Dulu itu sorana dulu. Saha sia? Aing keur hees diganggu di anak-anak. Naon ieu? Gusti. Sana supir pribadi. Sorana teh kitu ngajelengeng. Anjing teh cios na bu. Kada ulah ngantunkeun. Saha? Abdi ulan? Oh, ngaran sia teh Abdi. Ih. Wah, bahaya, Kang. Naon, Cek? Hos, sok terus tanya atuh. Sanes bade. Naon sanes bade? Aing teu ngarti bahasa naon eta, oi? Hah? Tong horoya sini keprek koing. Anjir, anjir, anjir. Galak preman, eh. Kieu-kieu ge dieu. Ayanya anu goreng patut leuwih ti kuring. Rarasaan teh kuringe nu goreng dodonges teh geuning aya we nu leuwih. Saha ngaran sia? Cepot. Hah? Cepot. Ngaranna Cepot? Muhun. Oh, Cepot bin Muhun. Mah ge. Ari itu hiji deui saha? Dawala. Dawala. Heeh. Oh, urang mana sia? Salarasna mah tebih heuri teh. Oh, urang tebih salarasna. Naon? Naon? Kumaha ieu teh dawala teh nyambung aing teh? Ngagujud. Hayang, hayang lancar ngomong jeung nu kitu. Munur lanang. Haling. Cing. Tinggalikeun menak rek ngomong. Sagala rupa oge urang teh kudu apa sikon situasi jeung kondisi teh. Wayahna biarpun kita itu bicara tidak bisa kasar, sewaktu-waktu mah bisa dipake karena ini kan harus komunikatif. Tempatna di dieu biar kasar juga karena ini kasar ngomongnya. Kagak tahu bahasa lemes. Cing sok atuh kaya bicarakan awe elu supaya aing ngadenge. Saha sia ngaranna? Ngaran aing Dawala. Heeh, ti mana? Tuh, kadenge teu. Wayahna kasar. Urang tumaritis dewek teh anak Semar. Da teu nanyakeun bapana aing mah. Heeh, bisi teh apal we si laing. Heeh. Dek naon ka dieu? Dek nanyakeun. Naon? Aing ngaran Dadung Awuk nu mana? Aing. Oh sia. Heeh. Oh, kasar geuning euy. Heeh.
Tuh, dah dia kentara tuman itu. Gawena dia kajeng menak wae. Percaya. Nyanuhun ae percantan. Biasanya mah sok ah, sok itu biasanya mah. Jadi maksudnya datang ke dia nanya ke dadung awung karena aing. Maksudnya teh dititah ku bapak aing. Dititah ku bapak sia. Nah, cina. Cek Semar tepukan tepungan dadung dawuk. Aing nungangon muning teh si aing. Aing. Oh mana? Nuhun. Sabara hiji muningna? Tus. Nah, hiji ka entus jauh-jauh. Sabara hiji muningna jawabna teh tus. Meureun di dieu mah ngomong 100 teh disingkat jadi tus. Mode diurang ge geuning sok disingkat nyebut cepot ge jadi pot. Heuh, mode nyebut dawala disingkat jadi nyong. Tak itu. Mode cepot pan gek ka dieu gek. Nah, cina cepot kana gek. Apan pe gek? Tapi heuh bener. Moal moal ngambek ieu mah. Dewet pager ya, dewet pager ya. Cendeng. Sieng-sieng kabur ya, kau batur di dia. Jadi aing teh titah nyokot muning. Muning mana? Nu 100 sukuna barodas. Heeh, nyahoan sia. Heh, tarik dibawa ayeuna dulungan kuring Arjuna de kawin. Butuhun. Urang kuning gua mau dibawa amelu kurang ngajar lu, jangan seenak nah lu bicara kok. Mau ngeringkit muning saya aja ngeringkit eta mau ngeringkit ngai bahasa Indonesia aja ngeringkit aduh harus diringkit ya. Emangnya kamu ikut maraban? Sok pikir ku sia. Oh iya mah, Jek Semar. Kadia si Semar ge jadi kepret ku aing. Lamun ge kamu punya muning harus bisa mengarit. Mengarit. Aduh. Cari rumput maksudnya. Iya mengarit. Ya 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 tidak apa-apalah kumari dinya we. Pikir. Bororah mengarit atuh kalau kamu punya muning atuh mengangon. Hei sisirian we. Tok. Dek dibikeun sia moal muning. Maksa modar sia. Hah? Ye. Aduh, aduh. Aduh. Gusti. Ah. Sekali ngepet tadi. Ya. Kurang ajar sia. Ya. Ada. Ah. Ah. Eta rek modar nepi ka bebersih heula. Kurang ngajar muning gua mau diambil ame lu. Enak aja manusia kiwari. Seenaknya saja tindakan deh. Jang? Nah, baru dak teges ini gitu, Jang. Balik ti sawarga dewek teh cu. Ayo juragan Gatot Kaca maka itu nyanak papajangan atau ayo dek maharik gus nginyum sakumahanu dipunut kukus di Mayang Arum gus kumplit kari dirik dik di sawarga terik nyampur barudak bisi nah belentuk tetek itu ay ay kalahara rees bu cuk aing oge nya lamun teu ih Ujang lain he es pae anak aing aya anak oi
Napi katara rutung kieu amuing amuing amuing. Ai ai ai. Di bentar gelap kitu mah katara rutung kieu ye. Oh, si Dadung Dawuk di heureuyan meureun sia. Amuing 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 amuing. Waras tu makaning jati, jati tu makaning waras waluya. Kulit waru, angan daru, sinungul, cager sia. Oh. Nah, tetes ya, hudang. Ai anyeun rang kedut. Nah, teteh lalampahan teh. Naon ngalejokeun batur? Ngalejokeun kumaha sia teh? Si ngamuk si Dadung Dawuk teh ditanyakeun muning teh. Ngamuk kumaha deuleu jang? Cek abdi teh eta muning dek dibawa dititah ku Semar ka dieu we cenah si Semarna kitu. Eta mah sareh banyol nyaan pa nyaan teh mah serius gagabah teuing cenah kawas milu mengangon kalau harus milu mengarit mengangon mengarit mengurus kenapa mau diambil kitu. Kalau maksa lu pukul sama gue jebret kusak ya di duaan. Ai. Benar teteh? Yeh. Cing, calukan. Sok cek ku akawean namu. Kuring mah kapok ah. Cing sok. Ini nyungcung kene ta. Nyungcung kene jeung haneut. Lain. Duh. Hei. Naon diciduk? Udang sia keluar ri. Sia. Apa musikna teh alus geureudang geus. Tuh, Pak. Ya, Pak. Oh, sia. Muter yang sirah-sirah nah. Dulu itu bagea oi ya dewek sahas aja tuh percaya pak percaya so akrab sia dewek Semar dek Semar dek Udin sebodoh cing ya dewek Semar dulu nu boga muning teh bodak nu boga na ge milu ngurus atawa ngalongok yeung mah ratusan taun nolol getara lamun ceuk dina hukum mah pan meureunan ge teh geus hak uing muning teh geus hak milik aing yes da aya sileng buruhna naon buruhna naon buruhna si lain sakitu ratus tahun ngurus muning teh dulu dewek geus bebeja ka hiang otipati Jagatnata sadiakeun kursi nu kosong cadangkeun keur si Dadung Dawuk jadi dewa sia di sawarga. Ayeuh hebat dulu tina gawe nepi ka kitu euy tah nya
si horeng teu kudu dipikah hayang, teu kudu diudag-udag aya geus waktuna mah euy. Lamun bener buktikeun. Buktikeun heula muning. Sok. Hei, kebona anu. Nemongan maneh. Uluh, uluh ujang. Salah nya we. Mana ah? Ya, ngajajar di lejalu unggul 100 teh. Wah, hebat. Mana? Heueuh atuh aya keuneuhna sia teh. Bida-bida teuing. Da ceuk caritana ieu teh. Heeh. Sireng mah ngagubrakeun wae eta. Heeh. Batur-batur kueun. Mangga geura nyawakeun muni teh Bapa. Heeh, syukur. Sok sileng tungkul. Apunten teh, moga sajing ngawang-ngawang aja teh bisi katipu ieu di dunya. Sok Bapa Semar ge kapungkur cenah ulah sagawayah mikeun. Kudu diuji heula. Kitu aye geus sumping mah dedengkotna Mang Aceh teuing. Lain beunghar ieu Bapa aing nya. Heuh. Heuh eta teh muding teh nu Bapa jang geus nu sarerea we kitu nasya teh. Hang syukur. Diuk. Wah, wah Bapa. Lajeng wae ieu dadung awuk. Disalinan ku Semar Badranaya dijadikeun dewa di sawarga tina pengabdian ratusan taun. Den nerah kingkang salin busana. Den nerah salin busana. Si nu lowong deuleu di sawarga Maniloka pek geusian. Jadi dewa dewek geus nyarita ka Batara Guru. Aduh, atur nuhun ka ulun. Ya, ka anak batur mah Semar nepi ka kitu, Cak. Aya anak sorangan kuluhu mah dianteup we. Acan jang, keburu modar. Nah, anak-anakan. Heh. Pek gerai ini atur nuhun atuh kaula nuhun wilujeng ya. Wayahna pingpin anu 89 dina waktu seserahan teh kudu milu ngaleut ilaing. Nya eta ngajajab seserahan juragan Arjuna ka nagara Dwarawati. Nepi ka ngarti kitu. Ning. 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 Geus jang. Ah, lain kasia. Sok ka tu pingpin. Ayo ini. Kabayangkeun seserahan menak jeung menak. Ngaleut ngeungkeuing ngabanaleut bari jeung dewa-dewa turun ti sawarga, tukang hiasna, pangapit pangantenna. Kabungahan jeung kabagjaan moal bisa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa. Boh ramena, boh ituna, boh ieuna. Ta atuh ku kituna meureun heuh dewek teh karinyaksian oleng panganten juragan Arjuna. Sakumaha anu parantos disuhunkeun ku Gusti Mayang Arum parantos laksana sanajana. Atuh ku kituna mangga urang sami-sami nguah dina waktosna hajat. Panginten abdi ge bade ngado. Kitu tah. Sadayana pamirsa anu aya di mana wae, mudah-mudahan bae sadayana anu nonton anu ditonton salamina aya dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Ieu lalampahan Arjuna rarabi atawa Nabi Partakrama urang cekap keneh dugi ka dihapunten dina sagala pikalepatan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.